para mitra kaum dang. Sajroning di jalan adi-adina Basri, Bastari maksudnya. Galecok nyaritakeun kajadian aya jelema jahat rek asup ka kamar Nyimas Komala. Ari sobar pok nyarita. Nya kumaha lamun segarita Nyimas Komala peuting tadi diguna sita? Dirina ku jelema jahat. Tada teuing we inung bapana heueuh. Kuring mah sok sieun aya lalaki nu mikahayang ka Nyimas Komala teu kalaksanakeun. Da eta tu indungna nu kitu teh mah boga anak cukup dewasa meni teu meunang liar pisan. Yang ulin kemana-kemana gitu bisa. Padahal we da geus dewasa, umurna geus 18 tahun malah geus meujeuhna boga salaki. Budak batur mah komo kakar umur 16 tahun geus kawin. Mangkuah di kampung mah budak awewe geus umur 17 tahun leuwih can kawin teh hina atuh. Ku sasamana da geus baroga anak sasamana mah. Ayo ke di meunang lanihan parawan jomlo, cek sobar ngupat indungna Nyimas Komala. Majar kenten nu jadi anak teu meunang liar pisan. Ari nyarnesa malai nyarek ulah liar atawa ulah ulin bar. Nganyarek ulah cacampuran teuing cenah masuk aya tungtungna. Heueuh tungtungna mah kana kagorengan. Lamun Kang Bastari memang salah. Hah? Salah kumari Kang Bastari? Sobar ngareret. Heueuh nu kadenge jeung kanyahoan ku dewek mah. Kang Bastari teh nyaritaan Amir jeung jeung Nyi Arsena. Cenah mah Nyi Arnesa maksud teh. Nyimas Komala ulah waka dikawinkeun ayeuna-ayeuna sanajan geus aya nu nikah hayang oge. Sabab can sampai umur sajabati kitu lebar deui lamun aya nu nikah hayang ku jelema kurang kaboga tur eueuh rupana atawa rupana kasar jelema kasarna mah goreng patut teh kitunya. Sedeng Nyimas Komala sakitu tegepna. Sakitu gelisna tur lungguh di lemur urang mah moal aya we dua anak rupa model Nyimas Komala mah atuh. Tah kitu caritaan Kang Bastari nu kadenge ku kuring mah. Padahalkeun bae rek dicarea naon mah kayaknya rek sagala. Heueuh make dicarek ulah waka boga salaki lamun kitu anak manehna. Teu naon-naon masing saumur-umur ulah boga salaki ki atawa ulah boga pamajikan. Nepi ka aya nu nyarita kieu apanan euy. Lah eta manehna wae sugan bogoheun ka Nyimas Komala kitu. Cek unang nyaritakeun perkara Bastari lanceukna. Kateuing lamun kitu mah Kang Bastari nyarita kitu mah bisa jadi atuh. Sabab Nyimas Komala dipikahayang ku anak Haji Lomri. Anu dicare ku Kang Bastari majarkeun teh lalakina can boga pakasaban cenah. Cek sobar. Geus kitu mah jep majarkeun teh apunten. Geus kitu mah jepar jarempe sabab geus tepi ka tempat pagawean kalawan terus digarawe sewang-sewangan. Para mitra kaum dangu, nyaan sobar Satyana, tur nurut harita teh kana panitah ti Bastari. Kudu ngajaga imah Amir initna ti imah kitu. Sabada isa nu kira-kira jam 7:30 make calana panjang siga paragi olahraga. Samping sarung dibeberkeun kana cangkeng si Rabuni ku kerepus kupluk ngajaga tiris babakuna mah. Karasa tiris geus nyedek ka wanci subuh. Sadatangna ka imah Amir nyampak Bastari lanceukna keur ngajejentul di teras nunggu-nunggu sobar kakara datang. Ari panjana dewek moal datang euy, urek disusulan ka imah. Ceuk Bastari bari turun tina korsi. Piraku doi tukang mah kitu datang segala da kuringe inget kana pancen. Geus sarare kitu meni jarempling kieu, sobar ngalacat unggah kana teras. Cenah mah itu tuh itu tuh si Selong we sugan mah magrib kene geus ngarengko komo itu mah nini-nini. Meni harabatan ti bangke sarene teh ongko kasebut nini-nini nepi kana hees beuki naker. Biasana lamun geus kolot kana hees teh sok kararese. Tapi nina Nyimas Komala mah kebluk jelema teh. Kade euy sobar lamun aya naon-naon ganjang dewek bejaan. Teu kitu palebah jandela kamar dewek ka ketrok-ketroknya. Bisi tengah peuting hayang inum mah geus disadiaan tah gula kopina. Kompor jeung teko ngajagrag kalawan teko nage. Diisian tah. Heug sing salamat euy, dewek teu kuat ku cangkeng mun asa potong. Alatan tadi dewek ngangkat segon satolomong gede atuh. Ariung cengking ajeng hap. Ajungnya tuh kali itu ayo karasa makang. Ayo oke namahan asup angin. Cek sobar.
Harita nita ngampi ka Bastari kalawan teu hararese Bastari ngampi. Kalawan panto hareup dikoncikeun terus asup ka kamarna. Tapi harita sameme Bastari rek asup ka kamarna teh make nyurungkeun heula. Panto kamar anu dieusian ku Nyimas Komala. Kitu sotenan ngaroris bisi teu ditulakan atawa teu dikonci. Buktina panto kamar Nyimas Komala pageuh jadi tetela geus dikoncikeun ti jero. Ongkohan tiberang nakeneh Bastari ipat-ipatan ka Nyimas Komala. Di mana rek sare kudu ngoncikeun heula panto kalawan janela kudu diroris bisi poho teu diselotkeun. Kudasar kitu keur Bastari bener-bener manghariwangkeun ku Nyimas Komala. Bisi aya kajadian samodel nu geus-geus aya jelema make tergos hideung rek unggah ka kamar jalan tina janela. Goloyoh Bastari ngedeng meni ngareng morongkol kawas peucing. Samala disimut ku sarung jeung samping kebat anu warni pamajikanana. Taksiran Bastari ngarasa tiris. Ari sobar sanggeus Bastari ngampih tekung silila ngahurungkeun kompor. Kalawanna ditagenan teko maksudna manaheur cai rek nyician gula kopi. Majarkeun teh ngarah tahan tunduh. Sanggeus nagentkeun teko ge diuk dina korsi samala suku duanana ditaekeun tuluy nangkep tuur. Bari mencerong kana seuneuh kompor katingalina meni hejo kawantu kompor mah. Nu teu kungsi setengah jam cai geus ngagolak atuh bekong nu geus dieusian gula kopi ditinyu. Kalawan kompor dipareuman deui. Sanggeus rada tiis suruput-suruput sobar nguyup cai kopi bari pokna teh ngagerendeng sorangan. Kopi sabaraha ye hargana cenah nya karasa meni peed jeung seungit deui. Nari kopi nu diimah sekali nguyup telin peen tapi peuheur. Diuyup deui terus nyengir teu beda ti doma keur ngasin. Tapi kopi ieu mah nyaan lainna beja peenna teh. Abong kana jadi lanceuk gede penghasilanana, pasti rek nginum kopi nu ngeunah ieu. Rek dahar jeung deungeuna nu ngeunah. Da ka ieu mah ku panghasilanana atuh. Kitu gerentes hate sobar harita sanggeus nginum cai kopi kelepus udud. Puguh menisi ganungeunah tur nikmat karasana. Waktu sobar keur ngeunah-ngeunah ngelepus udud, treng treng kareungeut sorajam. Di jero imah Amir disada sawelas kali. Teu karasa nyerelek waktu si horeng harita geus jam 11. Paingan masyarakat di eta tempat meni geus teu kadengen batuk-batuk acan. Bangkong jeung bancet recet disarada di sawah jeung di walungan. Kitu deui sasatoan anu sejena di sarada. Kalan-kalan kadenge sora manuk buuk pipireun Imah Amir dina tangkal haur sisi walungan. Jempe sora manuk buuk ditumuh ku sora manuk sirit uncuing meninggalah wetaneun Imah Amir. Heuleut sawatara meni cungung-cungung anjing babaung hawar-hawar. Sorana melewung keur kitu teh datang de sora manuk korea keak-keakan asa handap-naker. Sorana semupeura. Sobar dede heman. Ulah tali barateuing baraya taranghi. Ulah tali barateuing baraya taranghi. Ceuk sobar ngagegero ka masyarakat di eta tempat. Tapi harita sobar make reyreyan keung sagala dumeh ngadenge sora anjing babaung. Asa beuki deukeut ari katamah-tamah manuk sirit uncuing deureun-heureun ngelak. Sajabat ikitu dedengan sobar aya anak ayam ciciakan. Puringkak-puringkak harita bulu punuk sobar pupuringkakan. Lenyap hate sobar ngelenyap ras ingat kajurig cai nu disebut kuntilana. Cenah nurut kenceuk beja lamun ngadenge sora anak ayam ciciakan ti peuting. Eta teh lain anak ayam biasa tapi kunti. Nu tadi nama sobar kawilang ludengan tong boroni ngajaga di imah sanajan ngarona kekelayengan kanusuni tur paroeke tara ngarasa keung. Tapi ku beuting harita mamake reyreyan keung sagala. Da kawasna lain dititah kunu jadi lanceuk mah tur teu karunya kanu jadi alo. Bisi aya kajadian samodaya nu ngeus-ngeus. Boah harita kene sobar geus ngabretak lumpat balik ka imah. Ngan ngingetkeun diparentah kunu jadi lanceuk panggedena. Datang deui atuh matak namah-namah keungna sobar. Harita kadenge sora awewe cicirihilan ngan teu puguh di mana datang eta sora nu cicirihilan.
Para wargi sadaya, sora ciciri hilang ditumuku sora anak hayam ciciakan. Malah ayah sora anu ngaguruh mata kerewa saritate. Sobar tulis istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, meni asal kakara teing karareeng cina. Dingeta sora awewe ciciri hilang di mananya. Anu cuak-ciak berijeng ayah sora anu aneh. Ih, si anu handaruan gitu. Nak ayam ciciakan, mau disebut kuntilanak mak itu? Cek sobar ngadon gegerengan sorangan bari rarat-reret. Sedeng bulu punuk meni asa cawig-wig, geus kitu mah sobar para wargi sadaya. Ngagegero ka masyarakat didinya saolah-olah ngageuingkeun. Woi, baraya. Ulah talibra teuing yeuh. Kang. Kang Bestari tangi, Kang. Tangi, Imas. Imas kumala ulah tibra teuing ucu. Beuh. Tambola namun ibu batuk-batuk acan cina. Es kabina-bina teuing alawatan tibang kewenya. Sobar siga nu keuheul. Ngagegerobas dari jeung Nyimas Komala teu nemalan-nemalan acan. Cirihil kadenge sora awewe cicirihilan malah dibarung ku sora anjing babau meni malebung. Kepluk cenah para wargi sadaya. Ku sobar kadenge sora nu ngagepluk kareupeun teras. Barang disidik-sidik si horeng batu segede peureup atuh geus teuwet timuruna sobar kajal manu nyingsieuna. Da ceuk pikir lamun jurig mah moal bungkeuleukan jeung moal buludag baledog. Tapi mah pasti jalma jahat nyingsieunan sangkan sobar ngebertek lumpat. Ku dasar kitu, sobar turun ti teras bari mau pedog kamenteran geus bijil can. Apunten geus bulan geus biji cahayana rayem-rayem kahalangan ku mega. Koreleng sobar ngoreleng kapongpok imah beulah katuhu di barung ku panon rat-reret ka sisi kagigir. Tapi ditempo kapongpok imah eueuh naon-naon ceuk paribasana eueuh laleuleur acan. Reg sobar ngaraneg bari ngagerendeng jeroeun dadana pokna teh. Ih. Saha anu ngabaledogkeun batu cenahnya? Da sidik batu na hiarepeun teras. Asa pirah ku ari manusa balego ke babaledogan kawas bolon. Moal rona mah nyingsieunan ka aing kitu. Tapi da can kadenge kokoh anu ngarona ti tadi ge. Biasana mah rona masuk narakolan kokol. Kitu para mitra sadaya nang dina gerentes hate sobar. Na atuh ari rek malik ari barakatak teh sora nu seuri babarakatakan. Gilek sobar ngalieuk malah bedog narek dipesan. Na atuh para wargi sadaya nabreh teh mireungeuh bebeungeutan matak pikasieungan. Panon siga bunceli kuntu nyarengeh bodas buuk cawig-wig jabri. Sedeng awakna ditutupan kulawon bodas siga mayit nu dibungkus ku boe. Puguh hate sobar ngaleyap ngalenyap malah mah terus unur-unuran sabab makhluk mupikasieuneun jugruh jigra ngadeukeutan bari teu eureun-eureun seuri babara katakan. Jurung kunung leungeuna ngajurung kunung kaluhur bari ngagerem. Sobar leungit di temah wadi tina bakat tingku sieun akhirna ngakuak terus ngabertek lumpat ka pompok imah beulah ti kenca. Maksudna rek menta tulung ka Bastari lanceukna sabab kamar Bastari beulah kenca. Sanggeus nepi ka palebah kamar tuluy ngagedor jendela bari ngagegero. Kang, Kang Bastari. Kang Bastari, tulung Kang. Kang, tulung Kang. Pokna sedeng para mitra nu digegero boro-boro kaluar malah teu nemalan-nemalan acan. Duka teu kadengeun duka sarena tibra atuh sobar ngagedor jendela beuki tari. Asa teu puguh rarasaan kalawan culang cileun sieun makhluk anu tadi nyampeurkeun deui. Kang,
Kang Bestari, Kang, Kang Bestari. Geus kitu mah kakara ti jero kamar aya nu nanya. Tayalian Bastari lanceukna. Saha? Pokna tari. Kukuring, Kang. Kuring sobar. Sobar nemalan bari ngagegedor jandela. Kaletrek Bastari ngalaan slot jandela sarta dibuka. Aya naon, Sobar? Aya naon? Tanya Bastari semu kaget. Ari Sobar harita tekung sinemalan ngan kalacat we naek kana jandela. Kituna bari ngadeg-deg malah jandela gancang ditutupkeun deui. Gek Sobar diuk dina dipan ambekan ngahegak. Aya naon, Sobar? Aya naon cing caritakeun atuh? Bastari nanya deui bari neuteup seukeut kana beungeut Sobar. Aduh, Kang. Aduh. Saumur jumlah. Kuring mah kakara apa panggih? Di luar Kang Gusti nu Agung. Cek Sobar ngabirigidi jiga rek teu. Lain bangsat. Lain aya bangsat Kang lain. Ema Sobar ongkoh nyebut keun niat tetapi sugan. Lah, ilahi ngone labatan ti bolon rode kulu Sobar. Piraku deui aya jurig bungkeuleukan buah bangsat nyingseunan ka ilahi. Cek Bastari siga teu percaya kana caritaan Sobar adina. Nyaan Kang, moanya bangsat bebeungeutan kawas kitu Kang. Matapi kasieuneun seurina ge ngabarakatak jeung ngagerem de Kang sagala. Palabamana Sobar? Hijinya Kang di pongpok imah beulah wetan deukeut tangkal haur. Dari silai ngagubuk bedog teh keur nanahaon atuh. Nakeur ngadek bangkong atau keur ngadek belut. Matak naon gunakeun bedog teh hayang nyahot tarokeun da kana huluna. Lamun ngieles tetela juri ketawa dedemit. Lamun ngagoak tetela jelma jahat nyingsianan kai lain. Boro-boro ingat ka bedog tu da Kang da. Kalawan aya maksud dek dikadehkeun sidi kuring bade tepu rarasaan harita teh. Cing Nam jeung dewe kaluar. Yang nyaho siga kumaha dodongesna juri atawa nu marakayangan teh. Bastari ngajakan kaluar bari rap make baju kampret nu dikaitkeun dina paku. Ulah Kang. Kun mae tong di tangan, tong diteang tong lah. Hayo ka cilaka. Geus wae cicing di dieu Kang. Sobaran nyarek inggis lanceukna cilaka. Lah. Cicing kumaha dewek mah panasaran. Hayang ngeuleuy siga kumaha dodongesna. Jurig teh Cik Bastari teu beunang dicarek, teu beunang dihalangan. Anggur ngalacat naik kana jandela. Bari moa bedog jeleng luncat kaluar, bari Sobar mah harita ngagogodeg-gogodeg we bari gegeran dengan. Nyaan nu jadi lanceuk. Aku bade gogonakeurnya nu jadi adi mah nyarek teh. Bakat ku nyaah we ka manehna sok sindiro gahala ku makhluk itu. Ieu mah kalah maksa kaluar. Kumaha lamun ceuk cilaka atawa mawa korban? Kana pasti aingna dibawa kunu wajib kalawan diperiksa. Sakituna deui nu jadi lanceuk teh. Pedegong jeung urat batu kana bangsa jurig atawa demi teu percayaan. Memang ari kana kawanina mah jeung kaludeungan mah lumayan. Malah amal aya salemur ieu mah kasebut jelema ludeungan tur gede kawani model jadi lanceuk. Ngana bangsa makhluk nu kitu mah da lain lawaneun manusia bari nagi atuh. Atan beunang dipahala kalah ka manusia nu korban. Kemah di mana aingnya dititah ngajaga, kajian rek pura-pura gering we lah. Tawa ini ti imah. Sabab aing mah sieun korban ku makhluk itu. Nauzubillahi min zalik. Pasti aing ngaponok umur ge ulah karena dikanaya ku bangsa jurig atawa ku makhluk nu marakayangan. Ari ku karena papasten ti Gusti Allah mah lillahi taala. Marek nuak marek aral subaha da usik malik dikersakeun ku Gusti. La haula wala quwata illa billahi alizil azim. Kitu gegeren dengan Sobar anu tekung silila Bastari geus ngalacat naik kana jandela terus asup ka kamarna bari pokna teh nyarita. Bastari geus ngalacat naik kana jandela terus asup ka kamarna bari pokna teh. Sobar, geuningnya dewek bungkilekan kene, raga masih kene beleger teu ceceul teu bocel. Mana buktina ceuk ilaing aya makhluk nu matak pikasieuneun atawa aya jurig marakayangan teh? Kudewek dia diasrak nepi ka sisi walungan eueuh naon-naon. Ari lain leuleup bangkong jeung bancet mah. Nu kadenge kudewek lintang di sora lonok tingkeuleuleung jeung anjing babaung ti jauhna. Geus sidik jelema jahat nu disebut bangsa teh tenyingsieunan ka ilaing da ngarasileng lumpat. Cek Bastari memang nya diteang ku manehna mah kaburuan jeung kapipir imah eueuh naon-naon.
Kitu deui teu kadenge sora nu seuseurian teu ngadenge nu ngagerem lintang ngadenge sora bancet jeung bangkong recet di sawah jeung dina walungan. Numatak ye. Lamun jadi jelema ulah sok borangan teuing sobar, matak cilaka ku bola sorangan deuleu. Kumaha lamun jeung silaing keur lompat di tajong kana batu, gedebut labuh bari cengok bedog ngagabras kana beuteung. Kapan diri ilaing kene nu cilakana, nu ngarasakeunana? Pokna bari nuna bedog kana hanapeun angel. Tuluy muka deui kampret sarta dikaitkeun kana paku. Kuring moal nya lompat lamun teu katingali kieu mah tukang. Kira aku kuring ngabohong tau ngabobodo onaman mah. Jelas tur tetela ningali bobeungeutan ge mah tapi kasieuneun. Kulit beungeut teh ciga kariban. Panon gular giler rebuh diabri gere kumaha teh sieun atuh Kang? Yeuh sobar. Maneh teh da puguh tara ka kota, tutangtu moal nyaho di kota loba dagangan kedok tina karet. Nurupana tamleg we rupa monyet. Aya nurupa awewe geulis, aya nurupana mah tapi kasieuneun. Nubia ge pasti jelma jahat make kedok. Yeuh. Atawa bangsat teh rek aja atawa garong make kedok karet. Atuh buuk sok aya buuk disebut wig teh buuk palsu. Coba lamun bieu si laing teu boga sifat borongan mah kalawan luas ngadek. Piraku teu ngaguak sakali nimpah tarangna ge. Santeuna we meureu baseun. Piraku teu nongeng tah. Ngan kulantaran kasieun geus diheulakeun akhirna si laing mangpret deuleuh. Enggeus geura hayes kadinya, ari sieun di luar mah. Kalakuan alabatan ti bolon sia mah. Boro ku dewek diandelkeun dititah ngajaga ngan omah sia ulah cacarita ka eceu si laing. Jeung ka Nyi Komala bisi ngareuwaseun. Keukeur mah Nyi Komala basa peuting kamari tas manik ka sieun. Ti jalma nu rek unggah ka kamarna, cik Bastari. Teu hararese sobar ngagoloyoh ngedeng dina dipan, ngareneng jeung Bastari lanceuk. Kalawan telilareup dua nanap pareureum atuh isukna sobar ngadongengkeun ka hareupeun lanceuk nanu tiluan. Harita teh para mitra yen peuting tadi waktu ngajaga di imah Amir panggih jeung makhluk matak pikasieuneun nu disangka ku manehna mah jurig atawa makhluk marakayangan. Sedeng lanceuk nanu tilu di antarana aya saurang tayalian dulu manehna mah percayaeun kana caritaan sobar yen aya jurig atawa nu paeh marakayangan malah-malah duloh. Make boga timuru yen Amir munjung dumeh usahana maju, ongkohan duleh boga sifat sulit ka Amir. Danya kitu para mitra, kasebut manusia mah teu awewe teu lalaki. Dina adat atawa tabeat teu sarua sanajan sakocoran oge. Aya paribasa awi sadapuran teu lempeng kabeh sok rajin aya nu bengkokna. Atu nog sasayang jarang nu megar kabeh sok rajeun aya nu kotok bongkokna atawa kacing calang. Nah leres Amir teh munjung sakumaha timuruna dulu. Sareng jurig naon anu nemongan ka sobar, mangga. Nah leres juriga tanapi makhluk marakayangan. Nah leres jalmi jahat nyingsieunan ngange kedok karet sakumaha sangkaan Bastari. Kitu deui jalmi nu ditergos hideung kalebet teh ka kamar Nyi Mas Komala saha. Mangga urang pratoskeun dugi kareng sena icarios nu tangtos bakal kauninga ku sadayana. Para mitra kaumdang, raipoe rupa Nyi Mas Komala asa beuki geulis. Awak beuki bohono tur bersih, da puguh tara init-initan. Paling liar ukur ka pipir ningali pepelakan jeung ningali lauk dina kula. Sedang inung bapana geus hampir dua bulan boro-boro kabalik teh ngalongok nu jadi anak malah teu nyurata-nyuratan acan. Tapi pikeun Nyi Mas Komala katingalina tenang we, eueuh pikiran hayang panggih jeung nu jadi inung bapa. Nyarek teu tenang kumaha, teu rek bohono kumaha, barang gawe kanu beurat samode nyeuseuhan atawa ngepetara sok sumawenangan nyangu atawa masak. Cukup kumaha nu jadi pamajikan anak ua. Cek cohag madahar kariam pake karirap. Sajabati kitu berang peting teu boleh diaping ku dulur-dulur nati bapa. Geus puguh ari ku Bastari mah sasat dipika anu ka pihapeanana. Pantes rek tanggung jawab kana kasalametanana oge. Dina hiji poe pasosore harita kabeneran Bastari jeung Nyi Warni pamajikanana keur areuweuh. Cacaritana mah ngalongok pagawe gering anu gaya kana opat poena.
sedang nu aya di imah ninina tayalian mah matarsi anu tekungsi tengah jam trojo sobar datang. Manehna dititah ku Bastari matura Nyimas Komala. Harita sobar jalana ka tukang nyampak nyitar matarsi. Ninina Nyimas Komala keur cunglik diuk dina korsi di tukang atuh pok sobar nanya. Dina hiji poe pasosore harita. Kabeneran Bastari jeung Niwarni pamajikanana keur areueuh. Cacarita mah ngalongok pagawai gering geus aya kana opat poena. Sedeng nu aya di imah ninina tayalian matarsi. Nu tekungsi setengah jam torojo sobar datang. Manehna dititah ku Bastari matura Nyimas Komala. Harita sobar jalana ka tukang nyampak matarsi ninina Nyimas Komala keur cungli diuk dina korsi di tukang. Atuh pok sobar nanya. Jumada manaon mah calik we dipengker? Saha tate Jang Bastari? Cek matarsi bari rungah ringeuh da pugu titinggalian mah geus kurang awas. Abdi mah sobar. Oh, Jang Sobar tatenya apanya nak mama Jang Bastari geus datang deui. Aduh pinyi Komala angkat ka mana mam di jempling? Aya di kamar sugahan da bieu mah tas ti dieu ngobrol jeung emak. Teh mah matarsi. Ari sobar rebus ka jero bari ngagegero Nyimas Komala anu keur kekedengan di kamarna. Ni. Di kokom. Hah? Tema Nyimas Komala bari ngoreja. Ahar geni Mang Sobar? Teu ngadamel mang? Iga wes tengah poe dagang Bastari nitah ka dieu. Cenah manehna teh arek ngalongok nu gering. Tema Sobar gek diuk dina korsi. Kitu deui Nyimas Komala maturan. Kumanya geus masa curhat ti apa atawa ti ibu? Manawi tos 2 sasi ayeuna mung teu acan ngintunan serat pisan mang. Duka kunaon meni teu nyeratan-ratan acan geuni? Nya kunaon cenanya? Kaos nu awak anak kolot wae. Hayang teu nyuratan-nyuratan atuh ngaratu arep-arep penting nu di dieu. Lamun mang nyaho alamatna mah kumang diteang ka Bandung atuh. Atuh terang alamatna mah abdi ge bade ka Bandung mang. Teu kada mang nu angkat mung moal ka widian ku Bastari abdi nyalira mah. Tong bujeng mios ka Bandung nyalira sakalian abdi amang kalio ge. Sok ngajujurung we mi warang wangsul. Ari cicing we di bumi asa kararas sareng isin kunu sanes mah. Pilih abdi disangki alim gaul atuh disebut jalmi judes. Nya saleungeun anu nyangka jalma terdek gaul atawa judes mah. Narajang disebut mojang pingitan atuh beratna ingis aya lalaki nu panasaran we mi kahayang ka Nyimas. Bari manehna boga sangka anu lain-lain kanu jadi baraya. Atau dulur ti bapa atau dulur ti indung, cek sobar. Make aya basa kitu sagala si ganung-ganung curiga ka salah saurang baraya atau dulurna. Ah, piraku deui mang make aya jalmi nu nyangki teu kantenan ka saderek-saderek apa atau napi ibu. Namang teh boga timuruk kitu ka salah saurang raka emang. Nyimas Komala neuteup kana beungeut sobar. Sobar atuh memeh nemalan make seuri heula. Isi aya anggapan batur kitu. Maklum kasebut jelema teh teu awewe teu lalaki. Teu sarua kabeh bersih hatena. Tong boroning deungeun-deungeun sanajan kasebut dulur sorangan ge. Boh adi boh lanceuk, boh baraya ti indung, boh baraya ti bapa. Sok aya nu goreng hate, goreng akhlak kalakuanana. Saran ka Nyimas. Lamun keuheul teh mah ngarasa keuheul aya maksud teu laksana atawa boga rasa kahalangan kunu ti sisi ti gigir. Mang inget waktu aya kajadian teh nya nu dimaksud teh waktu Nyimas rek kaunggahan ku jelema nu make tergos hideung. Geus moal henteu eta teh jelema nu aya maksud goreng ka Nyimas. Jelasna mah rek milampah nu ngalanggar hukum susila. Mang masa geus ngabejaan kitu Kang Bastari milu reuwas kareuhnakeun. Kumaha pibalu kareunana lamun seug Nyimas cilaka diri? Tada teuing we si apa jeung si emak nimbulkeun gering nangtung ngalang layung atuh Nyimas. Ngan untung we Nyimas harita make diparengkeun lilir. Da lamun teu pareng lilir mah kana pasti Nyimas cilaka jadi mamangsa manusia jahat. Duh mohon mang abdi ge atos nama gegebegan we. Mung tos kitu we pitulung ti Allah abdi kada salamat sareng kaleresan abdi lilir. Saha sareng urang mana atuh nyamangnya jalmi nu bade midamel awon ka diri abdi teh. Nah nu caket kitu
Dajal minu tebih ti lemur urang mapiraku nganggo tergosideng sapros nusieun ka tohyana raraina. Ah. Kateuing atuh Nyai da mangga teu bisa nuduh ka sidadap ka siwaru mah. Sok sieun nyalahan babakuna mah. Nganti ayeuna Nyai sing caringcing pagekancing. Pokona mah nu hartina mah kudu ati-ati ngajaga diri. Danya kitu tadi geus dicaritakeun kasebut jelema mah teu bisa kokoreh kakoreh eusi hatena. Teu deungeun-deungeun teu baraya teu dulur kasebut jelema nu boga itikad goreng mah teu asa kahalangan ku dulur teu kahalangan ku baraya sok sumawana kasebut deungeun-deungeun mah ngaranana ge deungeun-deungeun atuh ngan ari kahayang mang mah Nyai teh geus we atuh geura boga pilihan hate ngarah tenang ka Nyaina ngarah aya nu waris tanggung lamun Nyai can boga tanggung jawab mah nu kasebut salaki moal waleh aya rintangan atuh. Tapi gitu ge hampura ketang. Lain mah ngajurung laku, lain ngusruk-ngusruk atawa dianggap Nyai eueuh anu ngurus nyatana mah kudu jadi inung bapa. Ti heula mah ngadenge beja malah geus ngarasa atoh Nyai rek dipiharap budak jajaka anak haji. Tapi ku Nyai cenah ditolak, cek sobar ka papanjangan. Kalawan setengah ngahatean sangka Nyimas Komala buru-buru boga salaki. Sanes abdi nu nolak mang nanging sanggem abdi teh dina waktos ieu mah acan kabiruyungan ngabangun rumah tangga. Eta ge saur Wabastari kedah nyangem kitu ari katami-tami saur apa ulah bakah yang boga salaki can sampai umur, tembah Nyimas Komala. Oh, jadi Nyai teh kudu nyarita kitunya ku Wabastari teh? Sobar rada mesem. Muhun mang katami-tami saur apa ulah bakah gaduh caroge. Nya Nyai rek dipiharep ku anakna haji teh kumaha? Nah cop kata wakana henteu kana teh sobar nanya kana pamadegan Nyimas Komala bari teu leupas tina paneuteupna. Nyari cop mah abdi ge cop mang mung namung abdi mah sieun ku Wabastari we sareng ku apa sareng adat Wabastari teh panginten ku mangge ka uninga sakitu galakna, temal Nyimas Komala. Horeng sieun kunu jadi toa nyatana mah ku Wabastari. Da memangnya Bastari kasebut jelema barangasan. Lamun aya kaambek ti sirikna sahaok kadua gaplok. Aemang bilih bade tuang atuh nyanak we kunyalira. Rencang sanguna mah dilebet di lemari makan mang. Pokna nita dahar kasobar. Da Nyai puguh mang teu lapar yeuh. Rek balikeula ka imah kagok kitu. Kongkoan Kang Bastari ngaburu-buru kudu ka dieu majarkeun teh melang ka Nyai jeung ka Matarsi. Eueun maturan pisan sok atuh Nyai bareng lah. Jeung mang mangamang lajengkeun abdi mah tadi tos neda sareng Nini sing jongjong nyamangnya sing kenging, tema Nyimas Komala atuh sobar ngoloyong asup ka kamar makan. Kalawan teu hararese dek we dahar meningali med bangunu ponyonaker kawantu sobar tisa cigna ini ti imah kapagaweana teh nepi kadatangna ka imah Amir matura Nyimas Komala can dahar pisan. Nya pasti we kana ponyona teh nu teu karasa waktunya relek nyaho-nyaho geus nganci ka wanci asar. Bastari jeung Niwarni pamajikanana can bali keneh ngalongok anu gering. Duka terus kamarana dari nyaritana ka Nyimas Komala mah moalila. Tapi buktina ngampleng. Harita sobar entas dahar teh ka jero deui kalawan pokna. Terus kamana ari Kang Bastari ceranya meni geus asar? Can datang kene, hari tadi teu nyarita rek tutuluyan cenah. Duh, sok aya aya wae. Lain aya ka Nyai tadi nyarita tutuluyan teh uate Nyai? Teu mang, teu sasauran bade tetrasan mung bade ngalayad Mang Ido sareng bade nginturkeun artos Kang Ngagaleulodo Lanong. Wayahna tong ka muli mang bili Wabastari aya kepriyogian sanesna. Mangkaning di dieu teh aya sasaha lintang ti Nini nyalira sareng abdi. Tema Nyimas Komala. Kalawan nyarek ulah waka bali kasobar sabab Bastari jeung pamajikanana can barali. Nyatina naon? Ongko di imah ge teu boga uruseun mang. Tema sobar gek diuk dina korsi tuluy udud. Ari Nyimas Komala harita ngoloyong ka tukang kasampak Matarsih Ninina. Keur uyup ayap ka sisi kagigir. Bade angkat ka mana Nini? Tanya Nyimas Komala bari ngadeukeutan. Rek ka kamar cai cangkeung aja jentul we di dieu mah Nyai.
mangatu bade ka kamar mah manangin tong. Tos di kamar ulah ka mana-mananya. Pami pale ka jaman wawartos ka abdi nya. Cek Nyimas Komala nungtun ninina dibawa ka kamarna. Sanggeus ninina asup ka kamar koloyong, Nyimas Komala kaluar deui. Tuluy nutupkeun jendela kamar nu hareup sabab katingalina di luar geus rada reup-reupan. Ongkoh langit angkeup ku pihujan. Harita sanggeus Nyimas Komala nutupkeun jendela kamar terus kacai bebersih. Sedang Somar ngajajentul sorangan di tengah imah. Nu teu kungsi sawatara menit sanggeus Nyimas Komala kacai. Di luar tohareup. Atuh timuruna Sobar mah kabastari lanceukna ka karadatang. Tas ngalongok pagawe nu gering. Korejat Sobar nangtung tuluy ngajeng ngojengkang rek muka panto. Kletrek kunci panto dibuka. Ana brai timuruna nyalahan horeng duloh lanceukna nu nomor 3. Ar geuning Kang Duloh, panjana kuring mah Kang Bastari datang. Aya naon Kang? Cek Sobar bari mundur. Konari Mas Komala? Tanya Duloh ka jero. Keur kacai Kang, téma Sobar bari nutupkeun panto. Gek dariuk pahareup-hareup. Aya naon Kang murid-murid ka dieu Kang? Pok, nyaeta bi teh. Kadatangan ku alona ceuar nih ti pasir. Manehna teh cenah ieu katatalatan ku Kang Bastari. Akang jeung maneh kudu ka dieu, matur Nyimas Komala jeung Nyimas Tarsi. Kang Bastari jeung Ceuarni terus ka pasir. Sabab sini ni gering geus opat poe teu daek dahar-dahar acan jeung kitu. Aduk mini gering nya. Nah, tuh meni bejana pisan, eta nyeri naon cenah Kang? Sobar semundur eueus. Ngadenge beja ninina gering teh. Dah biasa ya panyakit geus kolot. Engko sini ni mah geus eueus sasama, tuh da geus eueus sasamana sini ni mah. Bakat ku kolot mana kitu ge. Tukang Bastari jeung Ceuarni moal baliknya Kang. Teuing nya kumaha ayana we sini ni meureun. Atuh teu pati parna kadatang tu balik poek-poek oge. Ngan talatana teh kieu euy. Lamun nepi ka Wanci Isa eueuh balik, wayahna maneh jeung dewek di dieu maturana Nyimas Komala jeung Nyita Matarsi. Kitu amana ti Kang Bastari teh? Nu ditepikeun ka alona Ceuarni ka dewek kitu? Duh. Edas, jadi urang teh kudu jadi jugul meureun nya. Oh, wayah nawe, da pancen tiru jadi lancek atuh. Ari teu digugunya sorangan adat Kang Bastari. Dewek ge nurutkeun ka Hoream. Hoream mana ningalkeun anak pamajikan, mana boga ingon-ingon. Maneh onaman maleuheung can boga kulawarga. Téma Duloh Torojo Nyimas Komala kakara balik tas bebersih ti cai, make anuk didadampingkeun. Sakumaha nu kauninga Torojo Nyimas Komala kakara balik tas bebersih ti cai. Make anuk didadampingkeun atuh baranggok teh Nyimas Komala rada ngarogo semunu era disangka masema. Har, geuning wa dulo disangki mah tamu tebi tos lami wa. Kakarajo nyai tas ti cai. Muhun wa sakeh sekedap wa. Téma Nyimas Komala bari asup ka kamar kalawan panto ditutupkeun. Tuluy disalin ku pake anu bersih samalah mamake ngalui sagala. Beungeut diwedak sausap tamak koneas teuing pon kitu di bibir di beureuman tambah sepat teuing. Buuk Luis galing muntang tur gomplok dirumaykeun. Hideung meles ngabang bara para mitra teh. Hideung meles ngabang bara teh. Ai hideung bang bara teh antara hideung sareng hejo para wargi sadaya teh. Terusnya antara hideung sareng hejo nu ngabang bara teh. Aya hejo-hejoan sekedik tapi hideung gitu hideung meles ngabang bara. Atuh puguh we eukeur mah eukeur ceuk paribasana geulis bawana ngajadi endah bawana ti kudrat. Ana heug ditambah ngaluis ceuk saha we mojang pedaran ti kampung. Majarkeun ti meni herang mencrang bahenol hedod awak jangkung sampulur. Cangkeng lengkeh bibir dembi birit dempok biola teh anak heug leumpang meni ngadaleungdang moal teh meni sugan mah sakite nu matak pantas Nyimas Komala rek dienodna ge kunu jadi indung bapa rek teu didama-dama kumaha kalawan dititip-titipkeun pisan kana jadi toa-toana jeung kapaman. Da eta sakitu geulisna payus disebut Bentang Kampung Sukamulya.
sabab sa kampung eta mah eueuh nu nitih kana kagelisan Nyimas Komala. Ngan aya hanya ka Nyimas Komala dipingi teuing nepi ka akhirna kiwari can aya nu mileuleuheungkeun. Da lamun sok liar mah sapiraku geus teu boga pijodoeun. Rajeun aya nu rek miharep ku anak haji dicare kuno jadi bapana ulah wa kaboga salaki. Majarkeun teh can sampai umur ari katamah-tamah nu jadi bapana beunang omongan ku lanceukna katelah Bastari. Para wargi anu mulia, nu teu kungsi setengah jam Nyimas Komala nu tas ngaluis kaluar ti kamarna kalawan pokna. Nah atuh henteu sareng wa istri ka dieu teh wa? Teu Nyimas, ku gua ka dieu teh kadatangan ku Alo Ceuwarni wa teh. Katala tahan ku Kang Bastari, ua jeung Isobar kudu maturan Nyimas lantaran Kang Bastari jeung Ceuwarni terus ka Uyut. Cenah Uyut gering geus opat poe, lamun eueuh nepi ka kawan Ci Isa tangtu Kang Bastari jeung Ceuwarni ngarenong di pasir. Oh janten ua Bastari sareng ua Warni teh terus ka pasirnya. Atuh wayahna eta ua sareng Kang Mang Sobar di dieu jalan abdi mah keueung, ari teh anu ngarencangan teh panginten terus langkung asar itu aya maruli mah ari teras ka pasir panginten ua. Nyaeta nu matak ua ka dieu ge dititahku ua Kang Bastari teh mah dulu. Sok atuh bade tuang mah ua nyana kana nyalira ua. Ah moal Nyimas bieu karek dahar ua teh. Ari matarsi ka mana meni jempling? Aya ua neme ka kamar dijajapkeun ku abdi teh mah geus diuk pikirin Sobar tuluy ngobrol. Komala geus aya kana 2 bulana eueuh surat-suratna acan. Kunaon si bapa jeung si ma teh meni blengles Nyimas? Meni teu surat-surat acan. Piraku aya nu gering salah saurang teu ngabejaan mah? Cek dulu. Siga nu mangherankeun ku perkara inung bapana Nyimas Komala. Duh katua da meni teh surat-suratna acan. Keur sibuk meureun Kang Amirna, Kang. Sarebu kali sibuk ge da moal sibuk berang peuting atuh. Nu hartina aya reureuhna jeung salirana ge nyieun surat teh moal kungsi sajam pirang nanyakeun calageur henteu anu aya di dieu. Sabios ua emuteun ka abdi sareng ka nini tangtos ka dieu atawa napi nyeratan. Teu emuteun mah wios ua jalan tadaeun aya angeun aya téma Nyimas Komala. Tapi nyaritana semudaria. Nya sanajan dahareun aya ge sakuduna mah nyuratan-nyuratan atuh. Ulah beleng-beleng les kitu. Kawas teu boga kamelang nyata mun jadi anak jeung kolot nu aya di dieu bari saleuheung meus. Nu di dulur calageur atawa kerarine. Kumaha lamun garering? Rek saha nu ngaping Nyimas di dieu? Ari henteu dibaturan malang geus sok sieun aya kajadian samodel ka tukang-tukang aya jelema jahat. Rek asup ka kamar Nyimas, cek dulu. Siga nu keuheul ka Amir adina dumeh eueuh surat-suratna acan. Sabada dulu nyarita Sobar Mairan. Tanya Kang kuring ge meunang 2 poe mah gegebegan we. Ras kajadian kamari ieu teh tina perkara Nyi Komala rek nu ngaganggu. Ngan kuring mah mikiran saha jelemana cenah nu kumawani kitu tur make tergosi deung sagala. Asa piraku lain urang deket mah make tergosi deung sagala. Siga nu sieun katohyan rupana. Sanajan nu deket atawa teu nu jauh ge ari jelemana sieun katohyan mah. Nya kitu teu oleh nyeun akal sangkan ulah katohyan kun wawu. Da sifat jelema nu boga itikad goreng mah tarangatarakeun maneh atuh euy Sobar. Aya paribasa samodel ngabudi ucing. Areupeun jelema siga nu heueuh bageur tukangeun jelema barang paling. Kana hakaneun atawa kana lauk. Pandi jelema ge aya atuh teh. Nu kasebut ngabudi ucing ngaranna. Lahirna mah siga nu heueuh bageur tur nyaah tapi batinna jahat. Nu boga sifat kitu teh lain didengeun-deungeun wae, dalah didulur ge atawa dibaraya ge boh diawe boh dilalaki ge sok aya nu boga itikad goreng atawa kasarna mah jahat. Cek dulu kapapanjangan ngobrol jeung Nyimas Komala katut Sobar adina. Hari tangong karengeun sora nu azan maghrib atuh Sobar ngaleos ka tukang. Tuluy asup ka kamar mani nu maksudna marek abdas. Balik ka ti cai prak maneh ngalaksanakeun salat mag.
salat maghrib di hiji kamar kosong khusus baragi salat. Dulo harita ngadon bus ka kamarna nyampeurkeun ka Nyimas Komala tuluy gegerendengan nyarita. Ngandukan naon nu dicaritakeun ku Dulo sabab eueuh nu ngadengeun. Ari lain Nyimas Komala mah ongkohan sobar keur salat kitu deui nyitarsih. Ninina Nyimas Komala tibada asar keneh geus ngarengko di kamarna. Rengse salat koloyong sobar ka patengahan deui kabeneran Dulo lanceukna nyampak eueuh. Atuh sangkaan sobar mah Dulo balik heula ka imahna bebeja kanu jadi pamajikanan. Tapi tekungsi sawatara menit Dulo norojo ti kamar Nyimas Komala. Samalah waktu Dulo keur di kamar kene oge ku sobar kadengin, Nyimas Komala seserian nganduka teuing nyeungseurikeun naon. Ku sobar tekungsi ditempo sabab Dulo kaburu norojo. Atuh ku dasar kitu sobar boga timuru palang siang Dulo jeung Nyimas Komala hareureuy di kamar. Pok sobar nyarita. Rupanya na kuring mah kang eueuh teh balik heula ka imah bebeja kan jadi pamajikan. Kuring jauh di kamar geuning. Balik heula kumaha saki geus parwekna eta tas mantuan malikeun kasur. Dieu Nyimas Komala menta dibantuan malikeun kasur. Tema Dulo. Dukanya tas mantuan malikeun kasur duka ngabohong. Tapi sobar teu ngomong deui gek biuk dina korsi tuluy udud. Tekungsi sawatar menit Nyimas Komala norojo di kamar. Wah, oke mang. Bili badai ngaleut kopi mah ninyoe ku anjeun. Itu gula kopina dina keler di lebet lomari makan. Cek Nyimas Komala bari nutup-nutupkeun hordeng. Sabab di luar katingali geus paroek kawantu geus liwat maghrib. Lah, keun wae engke Nyimas. Ayeuna mah sore kene, ke di mana geus jam 11 kakara ninyo ci kopi ngaleungitkeun dunuh. Tema Dulo. Cengkana rokok tuluy ngalaan sabatang kalawan diseuneungan. Antara adi jeung lanceuk ting kelepus udud haseup meni mulek hawa haseupna kawas durukan we. Ongko sobar mah haseup rokok diserbung-serbungkeun ka luhur. Ari Nyimas Komala ngoloyong ka tukang nempo ninina bisi cereka cai. Barang ditempo horeng ninina tibada maghrib geus ngaguher kere. Danya kitu matar sih makana sare beki naker. Lamun hudang sok berang bae sajabati kitu lamun hayang kacai kudu ditungtun ku Nyimas Komala. Numatak sakapung Nyimas Komala sok ngarasa rudet kunu jadi nini. Ari rek ngamek dewani sabab hade gorengge ninina sorangan ti inung. Ninca kawanci isa sabada solat isa bus Nyimas Komala ngampih ka kamarna. Kalawan panto dikoncikeun. Ari sobar jeung Dulo tuluy parindah ka teras samalah Dulo make mawa samak sagala jeung angel sasiki atuh sobar pokna teh nyarita. Nah, make mawa samak atuh angel sagala Kang Dulo. Kawas anu rek pindah sare we. Cek sobar ngageunggeureuhkeun dumeh dolah. Dulo mawa samak jeung angel sasiki. Lain rek pindah hees ngan bisi dewek atawa si lain kesel cimak blek we dindeuk dina korsi. Pan bisa ngadada pangan dihanap. Atuh rek es mah di imah we tong make di dieu ka tiris-tiris es dina teras. Tema Dulo. Bari ngamparkeun samak kalawan anggelna dituna dina samak. Gek Dulo diuk dina korsi pahareup-hareup jeung sobar. Meunang sawatara menit adi jeung lanceuk ngabaretem wae ting kelepus udud. Meni bangun anu tarenang naker. Duka jam sabaraha harita saurang itu nyahun karena waktu jam sabaraha sabarana sabab teu make erloji. Aya ge jam di jero imah teu ditingali nganu jelas mah geus peuting malah geus sepi jempling rehe comreng. Tatangana eueuh nu kaluar malah teu kadenge batuk-batukna acan ngan kalan-kalan kadenge suara budak cirik ngading diut. Duka geus biasa sok ogo duka lamun hayang barang dahar. Tapi telila jeprepeh nu kadenge lintang ti sora ciang-ciang jeung cari cangkas. Katut jangkrik meni balager disada dina rungkun. Kabeneran peuting harita hade poena langit cekas bengras taya tedeng aling-aling. Bentang ting carelak ting kertip lir mutiara ngabarak dina bulu dru paul. Angin peuting ngadaling di ngoyagkeun sagala tutuwuhan. Nyedek ka peutingna keun lonok di sarada tingkeuleuleung pipireun Imah Amir dina tangkal kopi sisi warungan.
Di jauhna kadanya anjing rageg duka diadu jeung baturna duka rageg aya jelema nu ngagogogan ucing. Atuh sobar harita nu keur canukul diuk dina samak teh dedeheman. Ongkoh ngadenge sora manuk Korea keak-keakan ngaliwat kana suhunan imah. Delila pok duloh kakara nyarita bari manehna ge diukna pindah tina korsi kana samak. Bari diharudung ku samping sarung. Nya euy lamun dewek boga anak awewe samodel Nyimas Komala tur geus dewasa. Dina geus aya nu rek miharep ge moal make mikir dua kali dekan. Rek tuluy we dikawinkeun da ceuk dewek mah Nyimas Komala teh geus meujeuhna boga salaki. Tapi Amir mah tetep we nyarek. Ulah wae kahayang boga salaki cenah. Cek duloh mupat Nyimas Komala geus mareret bari neuteu. Kang Amir mah nyarek sotena anu meh diomongan ku Kang Bastari. Ajarkeun Nyimas Komala can sampai umur. Sajabatik itu nyarek ulah cina tatana tangga atau udah rider sakarepna. Majarkeun bisi kabawakeun ku barudak nu tal teu balener. Ayo kepinangih jeung kacilakaan dirina. Geus deukeut kana pijodoeun mah da moal burung aya jodona cer kitu. Kudu jadi anak liar kitu ceuk Kang Bastari teh, Kang. Ubari ceuk urang mah nya Nyimas Komala geus meujeuhna boga salaki, mah geus meujeuhna boga anak. Kapan akhirna mah sok aya bebeletek kan carita teu matan matak teu genah ti batur. Cek sobar. Akhirna manehna ngupat nu jadi lanceuk panggedena. Nah, ya bebeletekan kumaha kitu? Duloh neuteup kana beungeut sobar adina. Heuh, aya we nyarita kieu kaos anak turunan menak we. Beurang peuting cenah dipingit wae. Malah aya we caritaan batur mah leuwih teu ngeuna. Malah matak ngadatangkeun pinapsueun. Komo lamun kadengena ku Kang Bastari mah? Sigana mah jadi riributan gede, Kang. Majarkeun eta sigana rek dipiharep cenah ku kulawargana keneh. Agak panceritaan kitu teh matak tengena, matak nimbulkeun papaseaan. Lamun anu jadi anak teu dibere kabebasan, akhirna ku batur salembur pada ngasingkeun. Lamun ngasingkeun teh mah ieu mah da kumaha atuh tong boroning ulin jauh sakalian ulin kadulur ti bapa ge atawa ti inung. Teu meunang atuh aya ngalantok kalio ge gancang Kang Bastari mah setengah dibuburak. Kudu balik cenah kitu. Jeng pangrasana mah bener atau mang hariwangkeun kudu jadi suan. Padahal kitu teh salah cekuring mah. Cek sobar. Kapapanjangan ngupat nu jadi lanceuk. Eta saha nu nyarita kitu sobar? Lah aya we atuh. Teu perlu dicaritakeun sabab nyangkut kula warga urang kene. Ngan Bandungan we kumaha kajadianna lamun seugeuh. Urang boga anak awewe di pinggir teuing. Cek sobar. Teu ngajelaskeun jep geus kitu mah jempe namah-namah simpena peuting. Waktosna seep.